Hiji dua tilu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepang deui sareng simkuring Bayu Ramadan dina warta Sunda ngeunaan kacelakaan motor barudak sakola. Salah sahiji syarat budak sakola tiasa nyandak motor nyaeta tos kagungan SIM. Tapi masih seueur budak sakola anu teu gaduh SIM maksakeun nyandak. Masih seueur oge anu tara nganggo helm, padahal helm teh panutup sirah. Sakan upami kacelakaan sirah kalindungan ku helm eta. Tiap dinten aya wae warta barudak sakola cilaka. Kusabab eta tong nganggap enteng karena kasalamatan nganggo helm. Padahal polisi sok nilang jalmi nu teu nganggo helm. Tapi aya keneh wae budak sakola anu ngalawan aturan pamarentah teh. Tina data Korlantas Polri tiasa katingali seueur kajadian kacelakaan bahkan dugi ka mautna. Kusabab eta urang sadaya salaku barudak sakola kedahna nyontohan anu sae sanes ngalanggar. Rupina mung sakitu anu kapihatur simkuring Bayu Ramadan sejak amit mundur amit mungkur kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.